Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala hadhihi as-sa'ah sa'atan mubarakatan 'indallah wa ja'ala hadhihi al-jam'iyyah jam'iyatan muhassalatan bi syafa'ati Rasulillah min lailatina hadhihi ila yaumil qiyamah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Wa qala fi ayatin ukhra, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala an-nabiyyu Muhammad jaa a'rabiyun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala mata qiyamus sa'ah ya Rasulullah. Qala ma a'dadta laha. Qala ma a'dadtu laha katsiran minas shalah wala katsiran minas saum wa fi riwayatin wala katsiran minas shadaqah illa inni uhibbullaha wa rasulah. Qala al mar'u ma'a man ahabba wa anta ma'a man ahbabta. Shadaqallahul azim. Langkung tipayun mangga urang sadaya manjatkeun puja kali puji ka Allah Rabbul Izzati. Salawat miwa salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alimil ulama, para kiai, para sesepuh, para tokoh masyarakat saumumna kiai nu haladir wengi ieu. Wabil khusus kasempuhan pina sepuh kiai kampung setempat kujisim kuring dipika hormat tur dimuliakeun. Oge wabil khusus guru urang sadaya, guru pribados anu tingasuh anu ku pribados sangat dipika hormat tur dimuliakeun tur ditedak doana. Urang daroakeun guru-guru urang senantiasa Allah berikan kesehatan lahir batin, paranjang yuswa anu bararokah. Aparatur pejabat pemerintah wabil khusus Bapak Kepala Desa beserta jajaranana, urang daroakeun para pejabat urang tinu handap dugi kana luhur sing karenging taufik hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Teristimewa para panitia acara penutupan pengajian sekaligus nyambut Ramadan, penutupan jamaah manakib dan sholawat kudisim kuring dipika hormat kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ayeuna waktu geus jam 1 kurang 2 jam saparapat. Karuat keneh ieu urang Kembang Kuning. Alhamdulillah. Geus kasohor tadi saur akang nu ti ngasuh. Urang Kembang Kuning mah bau. Geus masur ti baheulana bau. Kembang Kuning dilawan urang dieu mah rarajin ngabohong. Sasohor. Insyaallah urang dieu mah rarajin ngaosna amin.
ya rabbal. Kaum muslimin wal muslimat as'adakumullah. Allah nyiptakeun makhluk teh bermacam-macam. Aya makhluk Allah teh diciptakeun ku Allah aya akalan teu aya nafsuan ngaranna malaikat. Aya akalan tapi eueuh nafsuan. Maka ibadah malaikat pohara teu aya nu lawan. Sehingga malaikat diciptakeun ku Allah tina nur, tina cahaya. Maka didamel ku Gusti Allah malaikat aya akalan teu aya nafsuan. Maka ibadahna pohara. Aya deui makhluk Allah aya akalan, aya nafsuan. Ieulah ngaranna disebut bahasa urang mah jelema. Memantak jaranan jelema lantaran bijilna tina beuteung emak. Atuh lamun bijilna tina beuteung abah mah jelebah ngaranna. Aya deui makhluk Allah aya nafsuan eueuh akalan. Ieulah sato kebo embe kotok bebek dan lain sebagainya. Mata ge kebo mah mantakan ge eta main nama tilok make calana. Sabab si eta mah teu gablek ka isin lantaran eueuh akalan. Nah ieu antak eta urang atuh teu naon nyabak tumbung kebo. Henteu jorok aya kana kebo mah mun ka jelema karat jorok. Ulah maka teu pararuguh ieu. Ai urang dia kana tumbung kebo naon nyebutna. Nanya barang kebo atuh kurang sedep. Tumbung embe, tumbung kebo. Eta layanan teu jorok teu naon. Lamun ka jelema ka karat jorok. Pira kurang daerah sok ngomong dia coba yang menta eta kebo naon atuh etana atuh naonna eta rada etana bisi ceulina bisi budutna tumbungna dia kan kumaha lamun urang dia boga wudu nyabak tumbung kebo pamuda nganggur pok di ditu bakemamat eta batal tah henteu wuduna. Atuh teu batal teu naon sebab lae sadamian lain bangsa Adam. Ngan ketika urang geus nyabak tumbung kebo mun boga wudu wajib kukumbah sabab aya najisan kebo mah mun ngising teu ngisang jetana. Iyalah sato aya nafsuan eueuh akalan. Kebo aya akalan aya nafsuan iyalah urang. Akal teh hiji makhluk Allah nu ditenden ku Allah di manusia nu bisa ngabedakeun mana bener mana salah, mana hak mana batil, mana endah mana teu endah iyalah melalui akal. Maka lamun jelema akalna bisa mengendalikan nafsuna bisa dikendalikan oleh akal, maka darajatna bakal leuwih luhur tibatan malaikat. Ayo, alhamdulillah. Malaikat hebat, tapi aya darajatna di sisi Allah nu leuwih hebat tibatan malaikat. Tingali para anbiya wal mursalin. Para hadirin. Eta teh leuwih mulia tibatan malaikat. Pan urang sok hadarat wa ila hadarati jami'il anbiya wal mursalin wal malaikatil. Ciri yang mulia keneh para mursalin tibatan malaikat. Masya Allah ulah disebutkan Kangjeng Rasul mah tadi ku guru urang tos dicarioskeun atuh. Begitu Rasulullah Isra Mi'raj, padahal hadirin ketika Isra Mi'raj datang ke Sidratil Muntaha, malaikat Jibril malah hadir sagede manupi. Cek malaikat Jibril ka Rasulullah, Muhammad punten kaula mah nganterkeun anjeun dugi ka dieu. Teu aya tugas kaula untuk nganter ka anjeun. Jibril teu sanggupan berhadapan langsung dengan zat Allah. Tapi Rasulullah kekasih Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin, ketika Isra wal Mi'raj
langsung tepang jeung zat Allah subhanahu wa ta'ala anu di suatu tempat lain Allah boga tempat ngan Allah kersa jeung karep rek manggihan Rasul teh di dinya. Rasul teh rek dipanggihkeun ku Gusti Allah jeung zat Allah di suatu tempat lain Allah boga tempat. Mun Allah boga tempat berarti makhluk narana bertabrakan jeung ayat Allah laisa kamitslihi syai'un, bahkan bertabrakan jeung sifat 20 mukhalafatun lil caeta. Terus atuh jakar ke mulai kira aku pula lajurenan 2 menit deh wani nambahan lah ya menang urunan bari jeung hararese teh mayarna beuting tatanya uyang urang Kemang Kuning ti aya bae rah teu lunas geus beneran dipenta muludan dipenta rajaman aya bae tanu ngomong begitu geus rapat panitia assalamualaikum waalaikumsalam aya naon kamari penting serapat rapat tahun rajaman bari penutupan manakiban bari muludan misalkan bari nyambut Ramadan menangkina Ki Jamaluddin ja kemari lockdown setahun menang pula Masya Allah wala hadirin wal hadirat mamang nek mere moal aya bae ngomong kirah ya geura pentan bae deung-deungeun engke aing mah pandeuri sampai kuari teu mayar aya di dieu nu kitu bedil nyesek-nyesek alam dunia cek aing mending diendrin sekalian naon jelemana kiai atuh ulah kan jelemana mah karunya akhlakna kudu dibedil gitu para hadirin. Masya Allah ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang ke Sidratil Muntaha cek Jibril padahal Jibril malaikat sagede manuk piit para hadirin teu sanggupeun malaikat Jibril tapi Rasulullah tegar. Makana Rasul dikumbah heula ku cai Zam-Zam, lain Rasul teu mulia, lain Rasul teu suci, lain Rasul teu bersih, tapi Rasul dikumbah ku cai Zam-Zam. Rasul teh rek Allah teh rek ngamuliakeun darajat cai Zam-Zam para hadirin wal hadirat disababkeun ngumbah Kangjeng Ra. Nah ieu Masya Allah. Padahal itu dari Sidratil Muntaha aya keneh satu alam anu moal bisa nembus ka itu alam kecuali baginda Rasul Nabi Nuh saja nu langsung diondang ku Allah tapi Rasulullah langsung atuh. Masya Allah para hadirin wal hadirat taye maka orang syukur jeung untung ku Allah dijadikan umat Kangjeng Ra. Naon untung nak itu kiai miliaran keuntungan. Nabiullah Musa hayangan dijadikan umat Rasul sagede Nabi Musa. Nabi Musa dan Nabi paling galak. Saking galakna Nabi Musa malakal maut Azrail dicabok. Luang ngajawar kayak modar teman. Beneran berah sana nyori nabok Israel coba dia. Muga agak ilmu nak kulah yang lebih yang irung. Assalamualaikum cek malaikat Israel. Waalaikumsalam. Sa anjeun atuh kula Israel. Nek naon ka dia? Nek nyabut nyawa anjeun, waplok be dicabok. Pot mewek Israel. Cek Gusti Allah kunaon Israel mewek dicabok abdi jana. Usaha ku Musa atuh dia si deui jeung salah. Nyaho Musa mah jelema kereng. Jelema kereng mah ulah dikerengan deui Israel diempok-empok bujurna kan leuleus. Masya Allah para hadirin wal hadirat. Rabbana Karim Masya Allah datang deui Israel ke Nabi Musa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Leuleus Israel. Saha anjeun Israel rek naon ka dieu ka hiji sejar silaturahmi, kadua nyanggakeun salam ti Gusti Allah, katilu rek ngalaksanakeun tugas nyabut nyawa anjeun eta ge mun anjeun izin. Ai teu izin mah atuh kula nek balik deui jadi bisa dicabok. Ngadoa Nabi Musa, ya Rabb cek Nabi Musa, Gusti panjangkan umur abdi. Cek Allah hayang sabaraha tahun Musa panjang umur. Cek Gusti Allah tempelkan metal dan palengan sia cek Allah Musa kana kuda terus
hitung bulu-bulu kuda nu katutupan ku dampalangan anjeun. Mun eta bulu kuda aya 3.000, maka umur sia kuaing cek Allah bakal ditambahan 3.000 tahun. Tapi Gusti kadituna maot modar kadituna mah. Kabeh bakal paeh ieu. Masya Allah para hadirin. Oh, cek Nabi Musa engke paeh kuari paeh. Tuh para hadirin wal hadirat, sagedena malaikat Rabbana Karim tetap mulia keneh para mursalin. Maka untung urang dijadikan umat Rasul. Nabi Musa diceritan, Gusti andai kata kaulah hirup sabakda Muhammad, kaulah ngazamanan jeung Muhammad, cek Nabi Musa, hayang ulama dijadikan umat Muhammad. Sagede Nabi Musa nabi. Ai urang kembang kuning tiba heula geus jadi umat Rasul kudarareg. Ranjabah doang. Bararan nararak. Tapi insya Allah balagur. Amin. Amin. Ya Rabbal. Kangjeng Rasul teh hadirin wal hadirat tadi cek guru urang. Masya Allah begitu di akhirat dihudangkan manusia pertama nu Allah dihudangkan ayeuna ummati neangan urang terutama urang Kembang Kuning. Masya Allah mata cek Gusti Allah Muhammad cek Gusti Allah pintu neraka kuaing rek ditutup gerak teangan bisi kena aya nu nyelap umat anjeun ulah aya nu nyesa Muhammad keluarkan kabeh umat anjeun. Rabbana Karim neraka pintunya 7, surga 8, Rasul asruk-asrukan diungkap setiap neraka ku Rasul dikeruk jeng kerak-kerak nak jadi si ayah umat nanu nyesa. Rabbana Karim barang didelek bener budak Kembang Kuning doang. Cek Rasul sia orang mana? Kembang Kuning. Rasul ngiraan teu kawa panas saya bisa paatan. Ai kumaha tadi ulah loba omong ya cek Rasul teu kawawa. Ai lurah di mana tuh di belah sisi deket ku tereng ngobrus namanya nama. Ai RT Pangjeron. Na'udzubillahi min. Insyaallah moal. Amin. Ya cinta manakib, ya cinta mahabbah ka para ulama. Amin. Rabbana Karim. Ieu sia kumaha tadina cek Rasul omong Rasul. Pangsia tetangga ngasuh. Ari eta cenah abdi da di mana pangeulana teu ngatur kami manehna mah bus badul ti heula tuh. Masya Allah kumaha tadina ieu si adi sia Islam tadi atuh Islam Rasul. Sok salat Idul Fitri doang loba mah. Astagfirullahaladzim la ilaha illallah. Ari sia sok puasa Ramadan ati lu poe paling berarti. Sia pernah meludang nyumbang 50.000 tapi nyokot berkat 18. Ya Allah. Alu tuh alamatan ngarong tolong sia tah. Tapi sia Islam atuh Islam. Masya Allah tai. Diangkat ku sapaat Kangjeng Ro. Iya nu dibutuhkan ku urang. Nguji ibadah urang majang jauhan atuh. Salat jasad bedi musola, hate ka mana boa. Nu ka gunung, nu ka pasar, nu ka sawah. Sholli fardhu dhuhri Allahu Akbar batu mah Allahu Akbar kabayang kabeh hutan. Inna sholati wa nusuki wa sujuki wa qiri wa sarimi wa qopi kabarung kabeh beak diungkap. Nek kumaha? Nek muji ibadah urang majang jauheun atuh. Bener. Salat teu pati beuk. Ngaji api-ap. Sedekah pel. Maca Quran teu da. Naon arahkeun teh hirup. Rabbana Karim. Masya Allah. Maka ketika umat Rasul asup anu ibadah langsung heong blus ke surga. Anu doraka ngeumeulah di neraka. Aya nu 100 tahun, aya nu 50 tahun, aya nu 1000 tahun, aya nu 500 tahun. Nah, Masya Allah. Aya urang Kembang Kuning mah jabal lager kan atuh paling ge 7000 tahun. Na'udzubillahi min. Masya Allah datang rah ka neraka panggil jeung si engko. Cek si engko hayya kamu orang Kembang Kuning. Kamu Kembang Kuning tetangga ngasuh. Tetangga Kiai Haji Nazrul Adadi. Kamu orang Islam, kamu orang Muslim, tapi kenapa kamu bisa masuk neraka? Kowe onam, maka onam tak sih kau ngomong. Kowe onam, masuk neraka wajar-wajar saja, sebab kowe bukan Islam, kowe bukan Muslim, tapi kamu orang Islam, Muslim, tetangga Kiai,
tapi sama-sama dengan kowe masuk neraka. Hanya sekarang Kemang Kuning ulah lo ngomong mau dicabok siap kowe. Cek singko hayat ini tidak bisa coba cabok lantaran di neraka kita sama-sama panas. Lah kumaha eta, Pak? Jadi bisa kumaha geus kitu mah eta. Ai hanya cek singko. Kowe orang Islam, kowe orang Muslim, tetangga kowe kiai-kiai, ustad-ustad, jemaah menakib, kenapa kowe masuk neraka? Cek singko. Kowe onam, maka onam itu sing ngopohi di neraka meureun. Kowe onam masuk neraka wajar-wajar saja. Kowe di dunia kayak layak. Cek singko. Yang punya pabrik biskuit orang kowe, yang punya pabrik salimi orang kowe, yang punya pabrik gula orang kowe. Umat Islam paling sohol punya pabrik oncom dan tempe yang menimbulkan ketombe. Bener deh kodinya nama. Yang punya pabrik sampo orang-orang kowe kene. Waduh, cici. Hanya kowe kamu orang masuk neraka, kowe onam. Onam deh beda sih kok ngomong nak. Masuk neraka sebab kowe di dunia lihat uang paling banyak. Waduh, mobil paling banyak, rumah tingkat bagus-bagus, istri cantik-cantik. Kamu orang di dunia udah miskin, rumah mau lubuh, istri udah hidung geheng tutung, judes monyong, cerewet deh ini kesrek doang. Waduh, tidak bisa hukumah. Cici. Berapa bangka cabok boy, tidak bisa coba cabok. Tah tidinya aya sapaat Kangjeng Ro. Iya penting. Aya sapaat si Abdul Qadir Jaila. Aya sapaat guru-guru ur. Kiai ge nyapaatan rah. Kiai dek masuk surga. Cek malaikat. Hai, kunaon rudak randa kiai? Neka surga. Ai endek teu deuk ai teu deuk endep malaikat. Engke heula cenah jakula inget kata tangga. Cek abi nu ting ngasuh inget ka orang Kemang Kuning sok lantaran bentur aya sampai kapela kula kutulang lu tuh inget bae kula mah cerita satu karena teh odah dan aya teh odah aya teh masito si Miming sagala teh ana aya aya si Mae si Kokom sagala Cining si Ayah, si Ici si ge, ay si Eta si Titin, si Tuti ge, si Nining Ayah, buka teteh kan si Neneng, hari alona si Nunung paneteh, Mang Jasir Ayah, ay Mang Jasrip, Mang Maman Ayah, ay Mang Mong, Mang Mod segala, Mang Darman Ayah. Weh, komplit amat terakhir rakyat lurah. Kiai, masya Allah, kemana malaikat? Ke malaikat dulu cinta tetangga kula. Kumaha cek Gusti Allah. Hei malaikat, bacakan cakap kiai. Isfa man arofta. Kiai tulungan. Jaya jelema nu anjin kenal. Masya Allah. Delegeun, pada wah, be, ya kulo urang Kemang Kuning leh. Boga betul gitu lo kanteran jangan lah. Dibatinya matak mengpengker hirup kena mah apa boga lo emas antarkan ke emak kiai supaya kita kenal jaga di akhirat. Boga emas buku antarkan bener antarkan gue jadi tukang ngasuh tak kiai setempat lagi dia. Masya Allah tak iya para hadirin wal hadirat. Ketika Allah nyimpen akal di manusia, bari aya nafsuan, manusia ibadahna bisa mengendalikan akalna dikembalikan, mengendalikan nafsu, nafsuna bisa dikendalikan oleh akal, maka derajatna bakal lebih hebat tibatan malah. Udah jauh-jauh belah dituna nabi para mursalin, komo junjunan alam nabi urang, para hadirin wal hadirat. Kabelah dinakeun para sahabat, kabelah dinakeun para tabiin, kabelah dinakeun waliullah. Ialah di antara Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al Jilani anu sok dibaca geus 2 tahun manakibna ku masyarakat di dieu. Ari kitu eta kiai naon sih manfaatna maca manakib? Eta manakib teh ya para hadirin, urang bae ge lamun di sekolah sejarah menceuk urang teh marah.
Maca sejarah orang, sejarah Jenderal Sudirman, sejarah Bung Karno, sejarah Bung Hatta. Benar? Kuat pohara, orang selalu tergugah. Jenderal Sudirman teh ya wali, ya kiai, ya pahlawan. Tebenang keur ditingker ku Belanda. Mana Sudirman? Mana Sudirman? Padahal mah aya dihareupeun. Teu kadeuleu ku Belanda. Begitu ditanya, "Pak Jenderal, mohon maaf. Kenapa Anda bisa selamat dari tingkaran Belanda?" Apa jawab Jenderal Sudirman? "Pertama, saya dawam wudu. Yang kedua, saya dawam sholat berjamaah." Masya Allah. Rabbana Karim. Tuh, segede Jenderal Sudirman. Mantap ulah leletikan puteng di sanes sosohoreun. Ulah teh sok dawam wudu, hampura. Sebab aya dawam beunang ngeunaheun. Kahiji emang sunah Rasul, kedua mun aya bikar musa salaman boga wudu. Anu goreng mah gitu ulah gitu. Nu geus kolot manu peot aya eta manu ngorakeun parawan. Rada geulis atuh tempelkeun bae turah. Jalo make cahaya tunggal wudu deui atuh. Masya Allah, para hadirin wal hadirat. Iya kadina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Syekh Abdul Qadir mah atuh pohara para hadirin. Bahkan Syekh Abdul Qadir mah ya Allah dicaritakeun dina Tafrijul Khatir manaqib Syekh Abdul Qadir. Wow, saking hebatna eta Syekh Abdul Qadir para hadirin wal hadirat. Oh. Bisanya caplak mungkar nakir. Aya jelema mahabbah ka Syekh Abdul Qadir. Monena mahabbah asal manakib minu, asal haul Syekh Abdul Qadir murid kebok. Padahal eta jelema teu nyaona naon. Pokona mah wudu nyaan ngan maena masal haulan nyedak dur. Haulan dianu Syekh Abdul Qadir ber. Asal aya manakib dur. Bahkan haul Syekh Abdul Qadir nyumbang sakamampuna. Rabbana Karim. Paeh gancang carita. Kulantara jalma dorakman atau ngan mahabbah doa gitu ngan dorakanna ulah turutan rahya. Begitu ditanya ku mungkar nakir, "Marabbuka?" Jawabna Abdul Qadir Jilani. "Wa ma nabiyuka?" Abdul Qadir Jilani. Ai a'ni la a'rifu syai'an illa Abdul Qadir Jilani. Aing mah teu nyaho pangeran malaikat. Aing mah teu nyaho nabi malaikat. Aing mah nyaho Abdul Qadir. Atuh bingung mungkar nakir. Kumaha kir atuh teh nyaho kar cenah. Atuh mah karkir bae eta. Atuh eueuh be na kita teh mah kitu atuh teh mah kula bae hayang ngomong nah. Apa aya karkir sagala. Eueuh kita teh mah eueuh. Masya Allah, bebeja ka Gusti Allah. Gusti, aya hamba Gusti ditanya mincula. Urang mana kemangkoneng? Ditanya ku abdi marrobuka Abdul Qadir, wa mana biuka Abdul Qadir, wa makiblatuka Abdul Qadir. Kumakan Gusti, cek Allah, siksa. Ya beda anjing cenah, teu akur jeung deung-deung. Waduh. Kakara ke enak digebuk ku mungkar nakir. Ngajuguk Syekh Abdul Qadir Jilani. Syekh Abdul Qadir, malaikat, kenal ka dia? Ada ajan saha atuh aing Abdul Qadir nang tanya ho dusun Abdul Qadir tanya ka aing awah na kita naon kitu anu teh ngomong lain kepala dusun tah atuh aing Abdul Qadir anu tadi ku jelema teh dipanggilan aing ieu masyaallah tanya aing wali kutub neukang ka dia atuh nek nyiksa jelema hae kana siksa digetak ku Syekh Abdul Qadir atuh teh bukan nak lumpat teh ku Gusti Allah. Pangumpat teh cek Gusti Allah kunaon? Atuh nak disiksa ngajung ka Abdul Qadir. Nah, siksa bengos aya Abdul Qadir lagi cek Gusti Allah. Jatuh akur. Pertanyaan jeung jawaban. Begitu nak disiksa, nyakel pecut malaikat dirambet ku Abdul Qadir. Sat pecut mungkar nakir. Cek Abdul Qadir, "Hei mungkar nakir." Cek Abdul Qadir, "Iya pecut ku ari geus dileungeun aing. Mun digebukeun kana surga, acur ieu surga. Mun digebukeun kana neraka, acur ieu neraka. Digebukeun kana lauhil mahfuz, acur ieu lauhil mahfuz. Kuari geus dileungeun aing mun digebukeun ka sia duaan ieu." Atau apita-apita lupa. Waduh. Cek Gusti Allah, kunaon deui bae ieu? Aduh, kami dikepung Abdul Qadir. Ai pecut dirambet Gusti ku manehna. Ya Allah.
Rabbana Karim ku hebat eta karamat Syekh Abdul Qadir cek Gusti Allah ngeus kasurgakeun Abdul Qadir teh kakasian eta kumaha basa kitu wungkul Pak atuh komo ngahadireun macam manakib mah Pak eta teh nyebut-nyebut orang soleh bidzikris salihina tatanazzalur rahmah kalawan urang nyebut-nyebut jalma anu saroleh tatanazzalur rahmah maka diturunkan ku Allah rahmat kaya kampung bihim tumtarun wa bihim turhamun wa bihim turzakun wa bihim tudfa'u anwa'ul bala Bek sababiyah cek santri ngasuh Bek sababiyah bihim ku sabab nyebut-nyebut orang soleh Masya Allah tumtarun orang kembang kuning masih kene di turunan hujan ku Gusti Allah subhanahu wabihim turhamun sabab ku nyebut-nyebut orang soleh turhamun ya orang kembang kuning masih kena dirahmatan ku Gusti Allah subhanahu wabihim turzakun sabab nyebut-nyebut orang soleh turzakun ya orang kembang kuning masih kena bisa nyararat gara-gara nyebut orang soleh gara-gara aya orang soleh Masya Allah telah ada di kampung orang nu daek ngesi masjid anu sok daek ibadah tengah penting hudang mametakeun ampura ka masyarakatna nu teu kanyahoan ku urang bahkan hadirin wabihim tudfa'u anwa'ul bala sababia ada orang soleh menyebut orang soleh tudfa'u anwa'ul bala orang kembang kuning dijaga tina pancabah tina sunam tina gempa bum angin puting beli mun hayang selamat tah sebut-sebut ai macam manakib neuk ku Sunda menang ganjaran neuk ku Jawa menang ganjaran neuk Arab ge teu ngarti menang ganjaran ngahulang deui kieu teu menang ganjaran ngadayekeun manakib Masya Allah paladeun ai ulama punten mun di imah jago di amanatan kang guru ji mun balik di pondok jaga di imah cicing istiqomah mun sia can ijazah manakib Syekh Abdul Qadir panggil nu tukang maca Syekh abah kula ti tahun 75 sampai kuari can eureun guru kula ti mulai istiqomah sampai kuari hadirin sampai kamawatna teu eureun maca manakib Syekh Abdul Qadir manggil anu maca kula nurutan cicing di tahun 2005 2006 sampai kuari kula tiap malam Salasa di imah kula abah kula malam Jumat ngan bahasa Jawa da sekolah teh macanana bahasa Jawa pan lain deui jadi aya bahasa Jawa manakib baheula aya eueuh oh berarti teh guru baheulana atuh teu naon kuari aya teh manakib ku Arab leuwih singket ki Jawari Umar teh Syekh Jawari Umarnya leuwih singket leuwih ngeunaheun bae macam manakib mah komo du baheula mah eta bahasa Jawa eta dinu kula mah malam Salasa eta Kang mun abdi teh acara sok ndengekeun leuwih gireunana pan lagu Asmarandana dangdang gula laju naon deui eta sinom kinanti lawan cinali tamali Sumana Dewi Aisyah kelar anggus bener tak gitu ngatana orang pan aya nu maca eta maca Syekh gitu bukuna teu kabawa pohok meureun atuh kumaha cenah geus baca pesa mampuna cenah langsung dibaca atuh nu haduh tilu aya meureun 20-an 30-an mah barang nu maca poho deui meureun lawan Cina tetamat cek nu hadir Belanda ge lawan bae ulah Cina bae Cina bah kita musuh orang pertama Belanda cek waduh pupuyang badan nu hadir kesel malah lagi keburu peuting dak cenah ieu lawan Cina deh
Nah ya, para hadirin. Maka ia pikir ngabenteng kampung teh ku istighosah, ku manakib Syamtil Qadir, ku surah Yasin, ku sholawat, masya Allah. Jaya eta urang pada kadang palurah pan eta urang ID mah masuk sanggup. Bener. Osok ibu maca sholawat, osok paling aya petir aya gelap. Budi dan jelekir Allah besar kepada Allah Muhammad. Ai salawat anu mana bae aya geus kolot ke maulana panjang-panjang nu pendek bae bahkan cek Habib Abdullah Al-Haddad di akhir zaman nu bakal ngamanfaatan ka awak urang selain Quran ucapan teh hiji kasratul istighfar nu kadua kasratus sholawat hiji lobakeun maca istighfar dua lobakeun maca salawat ari ngalobakeun istighfar hayang dihampura dok osok maca istighfar osok mun salaki teu gablek duit akarak pak tuh coba minta duit eueuh mah beak ieu kamari keneh kan balik di gunung eueuh mah beak aku mah kabeh biar aku bawa teh jasa henteu mah astagfirullahalazim ini gede maca istighfar mantap muga-muga salakina teu gablek duit bae supaya unggal poe maca istighfar beureuh astagfirullah rabbal astagfirullah Masya Allah nu kadua lobakeun maca salawat jalma maca salawat sakali dibalas ku Allah 10 untung nu maca untung ge maca salawat 10 ku Allah dibayar syarat jalma maca salawat 100 dibalas ku Allah 1000 jalma sapoe sapenting maca salawat 1000 hakun alallah alla yu'adzibahu hak ka Gusti Allah moal kudu nyiksa ka eta jelema Masya Allah mantap lobakeun maca salawat Quran mah geus lelol huntu geus permisi teu bebeja acan saraya sayor rayo terus kalau ieu geus salawat teh jeung istighfar tah ieu mushola masjidnya di mana Pak Lurah tuh itu masjid nah bari ditu tah heueuh kudu nama eta urang teh wiridan aya tas magrib ulah ditinggalkeun kunaon eta ulama nih tah wiridan tas magrib nya kabeh ge bagus tos salat doa komo tiap waktu mah minimal 2 waktu tos magrib aja tos subuh maksudna tas magrib jeung ngajaga urang ti magrib ka subuh subuh jeung ngajaga ti subuh urang ka magrib kitu nu wiridan penting jeung ngajaga penting nu wiridan subuh isuk jeung ngajaga eta intina Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min jami'il ma'asi wa dzunub baca kurang 5 kali la ilaha illallah wa la syarika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli syai'in nya apa sih qadir nama aya maca 10 aya maca 7 aya maca 5 aya maca 3 aya tilok maca udah kemang kuning tanu tilok maca Allahumma ajirni minan nar baca 7 pan aing ngomong pala linter kabehan ya Allah ma'ajirni minan nar ya Allah Gusti jauhkeun abdi tina seuneu jauhkeun abdi tina seuneu aya rokok dikenyotan bae angkeun eta kadewir talal terus bae ngarokok mencak ulah ge ngarokok mantap ulama ngarokokna make sangklong make solotron kula tan rokok makruh nah mantap ulama jauh kana biwir kitu ngajauhan makruh ulama mantap make solotron terus ngarokok mah justru ciri lalaki nu wanian eta tah celaki nu ngarokok hidup nu ngarokok atuh cek sasia modar lah wanian tah ngarokok mah hiji wani ngahutang untuk bogat ya dua atuh wani mentarah ka ditu nama tilu atuh wani nyokot ka bitoha minantu edan karo-karo bitoha beak digaros saku minantu untuk geblek begitu mah Allah majirin dan baca 7 Allahumma antas wa mingkas wa ilaika yaudus lah nyaona karena daun salam doang ieu segana tukang ngudu kabeh urang dieu laju baca ka dituna laqad ja'akum terus ka dituna baca alam nasra baca qul falak binas wa ila hukum sampai ka dituna amanah rasul sampai ka tulijul laila fin nahari wa tulijun nahara wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal wa tarzuqu man tasya'u bighairi nah sampai dinya tah pada ieu tadi udah pikir ku ulama ieu ayat nu tadi tah tulijul laila fin nahar eta kieu gara-garana hayang urang dia maotna mawa nyandak iman Islam hayang nah Kangjeng Nabiullah Khadir kitu asbabul wurudna ieu teh Kangjeng Nabiullah Khadir naros ka Rasulullah
punten Rasul aya naon Khadir, cek Rasulullah Nabi Khadir aya naon, coba carioskeun ka abdi bedakeun naon hiji wiridan naon hiji amalan anu ngayakinkeun jelema bila mana dawam ieu wiridan maotna teu mangmang deui mawa iman Islam. Coba Rasul pambedakeun, cek Rasul Khadir atuh teu terang kula ge kedana Rasulullah ka malaikat Jibril tadi ayana teh tolibin aya eta caritana ayana. Masya Allah para hadirin sadayana atuh teu terang cek Rasulullah cenah Khadir ibu dina Rasul ka Jibril. Rasul naros ka Jibril, punten Jibril pangbedakeun ka kaula naon hiji wiridan nu bakal jelas teu mangmang deui jelema maot nyandak iman Islam. Cek Jibril, Muhammad abdi kita terang kaula ge kedana Rasulullah ka Rabbul Izzati ka Allah. Lapor Jibril, Gusti kakasih anjeun Muhammad Habibu Rabbil Alamin naros ka abdi naon cenah ge hiji amalan hiji wiridan hiji kalimat anu bakal jelas eta jelema maotna teh teu mangmang deui mawa iman cek Gusti Allah. Jibril bedakeun ka Muhammad sing sahabat jalmana maca ayat syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa huwal azizul inna dina indallahil Islam qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir sampai tulijul laila fin nahar sampai bi ghairi hisab. Eta jelema lamun dawam tiap to salat maca nu eta geus moal mang deui maotna pasti bakal nyandak iman is. Masya Allah para hadirin wal hadirat kitu. Karena kau mau diteruskan mah make maca tasbih ilahi ya rabbi subhanaka subhanallah maca subhanallah tilu subhanallah ulah kanjang-kanjang neka mana gitu di makot mereka semlah tuh bener tuh ganjang semloh kali itu nanti Allahu akbar kabeh diganjangkeun moal endah ra Allah berlok ra diganjang kiai atuh nyaho aja berlok baru diganjang lempang hese dirinya muji la ilah lamun muji kieu mun boyor kieu la ilaha illallah hakna patah kieu mun cepat ulah la ilaha illallah ulah bagus nama kuduna la ilaha illallah sukun la ilaha illallah arti kabeh kudu jeung ilmu na eta ngileug gitu padahal ka atuh mena kaget ai bledak ge mangto moal beres eta atuh be pundung padahal ada pundung ni bengap cenah ceulihan gara-gara manakibana ieu moal endah eta awas anta kula sok ada-kadek teuing muji la ilaha illallah eta 1000 cenah manakib jangan mujina masyaallah. Eta la ilaha hisnun minas syaitan benteng tina jurig tina sagala-gala eta la ilaha asa kurang dia maca la ilaha illallah asa keur moe pare pake nyakana kotok eta keur moe pare dikoreh pare nu kotok la ilaha illallah sia kotok teu cuma cengir nutup karang gadah mantak bapak ulah waka turun ti pangsolatan mun can beres salat is itu ibu ge sarua nu teu boga anak leutik ulah maka turun di pangsolatan mun can beres salat is bisa masyaallah bahkan jaga di poe kiamat dengekeun bawa balik ke imah ieu oleh-oleh kuring jaga di poe kiamat aya 3 rombongan nu kahiji rombongan pertama beungeutna kasyamsi bagaikan matahari ditanya ku umat mang teteh mamang ari mamang ieu pohara amat beungeut meuni hurung ruhai meuni pohara teh kos panon poe naon tu amal mamang baheula di alam dunia jeung teteh jawab eta jelema duaan salaki jeung pamajikan kula mah keur waktu di alam dunia ketika 5 menit deui ka waktu salat atawa 10 menit deui ka waktu salat kula mah geus boga wudu nya geus cicing di tempat tah beda saeutik awas ye. Jadi ieu marah can boga can asup waktu geus boga wudu cicing di tempat
mun ibu-ibu cicing di pangsolatan, mun lalaki cicing di musola atau di mas banget nah jaga kosmanan poe. Nu kadua aya para hadirin wal hadirat banget nate kal badri bagaikan bulan purnama. Ditanya deui mang ari mamang ieu banget kos bulan purnama meniru hai kieu naon tu amalan mamang baheula kula mah baheula teh Masya Allah keur waktu di alam dunyana kula mah ketika datang waktu sholat geus boga wudu ngan can cicing di tempat nah beda saeutik teu beda nu katilu aya jelema kawakib banget takos bintang Masya Allah atuh indah bintang di langit lamun tanggal 28 27 mah bener teu. Baduh, mang ditanya deh ku umat, ai mamang ku pohara-pohara teuing atuh. Ieu pohara banget ya, pos bintang naon ganjaran mamang baheula di alam dunia. Oh, kula mah baheula teh mun datang waktu salat. Akurah. Kadege ilmu nara terus kadege tabeuhna rakyat lurah na bedug sakadae kilo kadege batur tah bedug atuh aki-aki goyang kabeh jadi kula mah lamun datang waktu salat langsung kacai ngalaut gitu. Masya Allah banget aja ada kos bentang nu kaopat rah aya golongan banget nak kal bujur panci. Cek umat aya aja orang mana kembang kuning. Tetangga lurah dulur misang. Kapan dia banget meni geuneuk? Doang bujur panci. Oh, ku ami mah kieu lamun datang waktu salat jojong bae dileuweung. Kami mampu datang waktu sholat karena molor tak jaga banget takal bujur panci kos banget bujur pan hidung tak putih genep keding tutung ngan papunten mun pamajikan hidung kula sok disebut mun dak ngahormat pasti mana Hajar Aswad pan indah. Iya mah masuk kau ada brah, ngau pemajikan hidang, di mana bae dia geheng, astagfirullahaladzim. Aku pemajikan dia ngengek, tos di warung, kanjut lahir, itu, apa bawa tentu naeta. Masya Allah, la ilaha illallah, enak ya tadi gituan. Sambil ada kedua. Yang sabar aja, ayo, lah kemana terus lah, kalau terus buka ayo mah. Ayo kore disawar, ayo tadi sawar haram jadah tuh. Kamu tekahar pura. Atau lagi kita nabi sinnya udah kayak balikkan, kusuwalkan, bengkel. Tekahar jangan aneh. Terus terang. Insya Allah lurah lemburut lang, kata sana antara kayak. Hah? Juga laya jaya. Udah terus saya kenal aja kan itu nanti. Juga laya. Juga lah. Jaya Panira. Mudah-mudahan jaya terus rah amin. Harapan. Terus rahnya 2 menit deh. Ibu gitu tak terus urang wiridan beres wiridan didinya nu tadi muji ngadoa imam nu ngadoa urang nu ngaminan beres eta urang langsung salat sunah badiah maghrib nungguan isya ulah balik nek naon balik nyatu geus tadi haram jadah doang. Mamang ustad lain kiai lain ustad olam jeung kiai boga kewajiban makahan eta di imahna aya urang ibu ge nu teu boga anak leutik nungguan isya ulah bakal turun macam-macam la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal komo nu cicing di masjid mah itikaf di masjid macam-macam salawat teu bisa kiai atau macam-macam bismillah pugu teu bisa kiai polototan ku dia sajadah kunaon menang ganjaran ku insyaallah aya tempat itu tebegu kieu tebegu tidinya tabah bedung isya nu adan waya narah budak
orang engke mah kulurah ieu bae panitia manakib ieu guru manakib engke bayakeun lomba adan engke mangke lamun nek penutupan pengajian aya lomba adan aya lomba maraba aya lomba naon sadaya bagus nyambut Ramadan supaya silaturahmina urang hatina terus eta adan ulah gagabah ieu mah aki nu adan nyiksa batur kudu pemuda aya pemuda kenceng keneh pan bener teh Allahu Akbar Allahu Akbar atuh Ustaz ombionan kori timbris tah ngeundahan saurananya lapatan gelap saleser ambiar kabeh eta suarana leutik gede leutik sudah aing mah leutik saurana horeng di ome-ome mik na aing bisa teman asal jauh leutik atuh asal deket gede atuh tenang murid gula ya mana ibu hayang boga minantu doang Ustaz Romli hayang teh atuh pulung bae manehna nahan teh kudu ngamodalan deui bae sanes kieu wa idza qamu moal lain anu nyawer itu hayang anu nyawer gitu moal terus orang gak ada si RT jadi lomaan sih tuh gak duit gak ada ikut kusi pemajikan tuh jadi rame ya cara Kembang Kuning lah terus atau pula kayaknya orang sih mana habal pula kokorian atau itu makori makuru gitu wa idza qamu ada kayak gitu pasat gue Rabbana wa taqabbal kalau sok ngadek RT haram jarak ngadek aing udah mana sesediaannya ya RT bisa henteu wa idza qamu ila sholati qamu kusala 15 juta sekarang keluarkan karena di dia terus sudah biawanan 25 juta lah tapi imam 15 juta aja eta tidur doang ati tiba-tiba atuh lain deui panitia mah karena jadah doang nah adzan pemuda kenceng kena saurana Allahu Akbar Allahu Akbar pan aki-aki kesumanget cek aki-aki ngeunal nama dak wadan saya mana peci aing guep baju aing mana gep celana aing mana gep leumpang ka masjid teu make celana kabeh nyang sali tak-tak masyaallah barang datang ke masjid ngeunaheun jeung ngeunaheun sama rahasia jeung ngeunah-ngeunah tah bujur ka mana nang hidung black opal bro black opal kali mah ya sia mahal udah benak ora ieu mah budak Kembang Kuning tam adzan kota tamat-tamat kenceng saurana mah hayya 'alas shalah akbar cek RT para sing akbar deh tadi cenah jangan la ilaha illallah teu kepanggih hasana ieu teh oh masih datangnya ke wah la ilaha illallah iya masyaallah awas pemuda aya kan urang Kembang Kuning rah nu kawin jeung urang Paneglang imah deket mushola mau bejakeun ku aing begitu datang ke itu meureun metoana aja di mana deket mushola metoana sok adan jangan dia mohon bah ujak mau Kembang Kuning mohon abdi tetangga kiai oh deket ka ngasuh mohon ka abah dia tadi eta beda dia caket abdi mah oh mohon nya yuk aceng bisa dan Kembang Kuning bah
Enggak pati-pati kawin dong. Atau enggak pati-pati kawin. Aing geus kimem kuring biasana abah ceng dengan abah kuring ke sekolah kieu lah cenah. Kebetulan boga minantu aceng bisa adan geus kuring mah kieu abah nu bedu. Aceng nu adan. Oke, Mbak. Tabah kumaha tong dong. Tolong kemang kuning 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 tolong. Tabah belum geblek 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 kemang kuning geblek kemang kuning geblek kemang kuning geblek kemang kuning geblek. Gitu hanara nepager kieu. Dari ke bangsat minantu aing nek adam teh. Oh bangsat nyebutna ge. Lain syukur minantu nek ada ka bangsat nyebutna. Babe nyebutna ge. Adam. Pancen eta minantu na saurana mah aing ada teu kadekeun batur mah teh masih eta. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Eta metohana kuat parkir deui langsung. Nama beduk atuh masyarakat datang kabeh. Mang cenah aya naon cenah ieu? Minantu aing ngajakeun lebaran tuh. Asrah haram jadah doang. Kalau ngisikin rah haram jadah doang ya. Nah, udah nggak benteng. Benar. Mata pentingnya. Iman wadah aki-aki. Waduh. Ibu. Ayalah kadang kurang ngasudak peteng sanu lepas kata. Wat berapa udah ngajak kelayakan peteng lepas. Ayo. Nah, hei. Ulah dianggap beres isya salat badiah geus salat bisa berjamaah badiah isya terus sambung ku witir. Ieu mah aya beda ku witir bulan puasa. Ge mun tarawih tage. Aya di tarawih asli di Kemang Kuning mulai kebiasaan ya. Tarawih sok milih imam goncang bae. Awas nu ade atuh kacang teh ulah imam. Ih. Nu ade. Ya wakaf teh ya, mata kudu digurukeun. Ngaji Quran teh ngaji paling gati. Kula bagi belajar ngaji qiraat ka ahli qiraat eta kan. Patah 2 minggu kuring. Teu mancat-mancat. Pan ngaji mata ahli qiraat mah kabeh darah tinggi aing getakan murid bae. Eta pan qiraat mah ngajina beda jeung ngaji kitab. Ngaji qiraat mah sistemna sarogan, kudu talaki syaratna. Papahareup guru jeung murid teu sah. Ngaji qiraat di dieu kiaina, di ditu guruna teu sah. Udah bapak harap kadeule unyam nabi wir guru. Udah kitu kula ceburu. Dalakan banget abah. Wah kieu to. Dalakan bibirna. Kebetulan kula sampai aya bangun kebo rah. Ain cek kiai. Ain mah ceng di huruf halak. Ain kurang medok. Ain cek mainna oe. Itu cerita buat oe coba bawa. Oh segala macam cukup ya. Kita ziarah lah. Ampun, masya Allah. Ih gagah eta. Ih, kayak gitu Quran lamun eta kumaha kitu. Mata kata di Jawa Timur, Jawa Tengah wajib imamna kata Al-Quran. Hati-hati mun urang Jawa jarak ke Jawa Timur, jarak ke Jawa Tengah. Ulah sok cicing ibudeun imam. Ulah pernah ka isina, pernah ka dina abdi kan. Adi tahun 98 cing guru jarak itu ge. Jawa Timur, Jawa Tengah 40 poin minimal. 2 bulan setengah kuring. Salat di Gresik di Ampel. Ulah diguruin imam. Masya Allah beres salat di toel ku DKM. Sini Mas. Ada apa? Sampean tahfidz Quran. Hafal Quran. Ih, cek aing atuh henteu. Aing teu kata Al-Quran teu nah, kitu kunaon? Loh, sampean berani di belakang imam tuh. Emang kenapa Mas? Di sini orang yang di belakang imam harus hafal Quran. Emang kenapa? Imam kalau lupa siapa yang beritahu? Benar. Ya Allah Rabbana karim. Tidinya aing teh hayang deui gitu. Makanya gula 5 poin ini asal kula diburi bae kieu. Ya bisa ditegur deui gula ku DKM. Benar. Bener sih, lamun urang ayeuna imam poho, lamun imam maca ayat bolak-balik 3 kali eta ciri hayang di mejaan poho imam. Ngaranna ge jelema. Wah, salat Jumat teh ya. Masya Allah.
Maca sabihis makani. Allahu Akbar. Sabihis marabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Sanukri poho. Sanukri aya barisan katilu. Langsung balik sanukri. Cek tetangga kri, kunaon sia balik? Pancen anggeus tah yang aing salat di absen gitu ieu. Parak mangga aing cenah. Si Husein ge RT tadi omong-omong cenah. Aing buat 3 kali di absen tah hayang aing begini. Aya sanukri di dia. Ulah ka balik kri can beres ya urusan ya. Tarah kitu. Bisa orang ngebeja bener tah. Kadang dia na bulan puasa. Imam milih imam nu gajan sedang baik. Mun diwakaf kieu ya, mun diwasol gitu. Bagus sih diwasol kieu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ada. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Ada. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Cukup di salat Isya sampai beres tarawih 1 jam cukup. Sedang gancang teuing teu, lambat teuing. Lambat teuing makruh. Imam kudu nyaho, mata kudu ngarti eta. Tahu sebabna? Ieu diburi ya. Pan mah aya nu dia teu hulu asup anu hayang ngisi. Teu paham. Dia teu ngorak kabeh. Bener tak? Awas ya ada bulan puasa. Made siapkan bilangna, siapkan imamna sedang baik. Atau lama teh ulah bisa terus imam tarawih. Bismillahirrahmanirrahim. Cenah muda deuk. Angkot ngetem di Sasinga. Waladdallin. RT jahil angel. Geblek sia teh tolol. Imam marah mereka dikitukeun. Bismillahirrahmanirrahim Yasin. Allahu Akbar ngahuleng bekabehan. Teu bisa maca Fatihah. Ieu mah hayang gua cenah mereka. Bismillahirrahmanirrahim. Dan stay kau tengah-tengah do penting awalan bolin cenah kan. Sabab eta markas angin mah di dinya. Waktu geber. Allah Akbar bismillahirrahmanirrahim. Amin. Komaha eta malam pertama pemuda. Woi doang nu heueuh. Woi tarawih. Doang nu heueuh malam pertama. Harus Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Ya Allah, tiu berarti yang tengah salat mah henteu. Aya sia di gitu RT diketik sakoin kana jadah doang. Aku kuat amprekan, ya Allah. Allah Akbar, Allah Akbar. Pemuda kuat, jaja laki-laki. Buka puasa ngakan rujak cangkalen 2 mangkok. Kolak tapai 2 muk, dihantam gogodoh beak 2 gejloh, hantam digemblong 2 geblek, diembat tahu sumedang 2 korosok, dihantam tarawih ngebut orolo udah keluar kabeh. Balik di masjid golongan golayong cek icuna abah kunaon? Aduh abah mabok tarawih. Astagfirullah. Aya bejana ya 2018, 2030, 2020 hiji mabok tarawih. Orang imamna alabatannya udah kanjeng edan. Sedang baik, bu, ulah sedih nalagaan. Oh, teh ibu-ibu. Odah. Sian taraweh, tungguan kedeng itu. Kepala memang dan si itu ditungguan leumpang teh manehna. Pernah datang ke itu, balik si itu manggeus mulai. Ke salat Isya. Datang ka dinya. Terus odah, tolol sia. Batu keur salat kieu diomongan. Aing tadi tungguan aing sangat anak heula. Siapa mentinggal tunggu-tunggu macam ada solider kalau baturan. Itu betul bisa ngomong sih itu, kira dia cekal sholat. Aing tinggalun be aing cenah. Allah, kita sia sakali deui cenah. Ieu betul cici. Kuring sabaraha rakaat. Ngomong mah henteu, make kode. Atuh kumaha tadi na tarawih kayak gituannya. Aing mah aneh, tak ibu-ibu. Nak bulan puasa rah adanya, adanya, nak ada tarawehna tamatkeun, naju maca Qur'ana, mun bisa mahatamkeun, gitu, maca sholawatna seureurkeun, robbana karim, masya Allah sedekahna, urang tergaduh, tetangga fakir miskin ayo, urang masya Allah, iya mah bulan puasa teh bu, bulan belum dosa pak, iya mah kang itu dipikirkan bulan puasa teh ya, nu dipikirkan daging, 2 baju.
mae anak cenah yuyun sia ada sia geus beli baju enggak aing mah kamari di Bogor jangke 50 posan lieur salaki ge enggak sia enggak balik aing berdua setel warna cenah hejo hiji hejo na hejo leho hiji deui cenah hejo conge astagfirullahaladzim ari sia yuyun geus beli aing enggas aing mah ti ditu ti Livok Karawaci aing ge dua setel kan aing warna kuning hiji kuning na kuning gading hiji kuning tai cenah nu dipikirkeun teh eta lain tah maca Quran lain tah tarawih lain tah aing sabaraha ribu ieu maca salawat sabaraha kali aing maca Quran hatamna gampang atuh eta mah atuh salawat jeung istighfar nu dipikirkeun pikueheun bener kumaha teh 30 deui kita ana cenah ana coba ngeuleuh kacang sia kue kacang teh ban atep kulaya malah pada dulu kacang sering asaan segala atau iya ulah curiga masih ate haram jana sih ya beres ya urusan ya pada urusan ini anak kacang saya meniliat ya gue cenah yang kurang poe lah cenah lalu manusia cenah udah ih meni tutung gue aing cenah ketika tinggalan anak ngising gue itu kabalikeun cenah tutung deui be kacang aing astagfirullah la ilaha illallah alah pada deuleuh kue kacang deui eta udah kelebaran teh ya Allah nusa urang kesini di katapan kok sampai kecoklat kayak jeung daki sih udah cuma cengir si Aici eta gitu tadi pikirkan ku urang hadirin nu dipikirkeun teh meuli baju aduh nanti meuli tiung meuli baju meuli ieu meuli itu tadi pikirkan geus eta mah teh salimnya teh jadi mas engke malam takbiran ulah sok dibiasakeun teu lalu tikrah di masjid pamudana panggil 20 deui kana sia cek lurah per RT siap tak ku RT kan sieuna RT itu kan pejabat terakhir di desa benar hei bapak-bapak orang bener tuh kan udah tukang mikir kios salut ada RT nu mantak loba tarorek mah wajar lah setelah mun raskin turun eta teu meunang torek dicari keuneun be jadi akhirnya loba nu bararudeg RT mah ha ibu yang keadipan teh meunang karunya kurang masuk goreng sangka ibu ka RT mun awe nyana saja pada ngurus KTP si aya bener tak ih RT karunya ih kudu dijatah karunya ulah mah paling bager pabujikan kula kamari rah di ka dieu aya naon mi ieu cenah manek lebaran terus kunaon kapang cek pamit aing geus beli baju aneh bikang mata kuring itu aya naon mi atuh can ke macana bulan puasa lieur ya abi ngaji bae heeh atuh heeh jauh mege embung cenah sarua ngaji pan pasaran yang budak santri geus kuring bae beli bajuna heuh tuh cek kuring aju gara hitung mahna cek mahna kami dua ulah cicing nih cek ulah lain sieun tah ka majikan isin orangnya itu majikan lu nanti majikan lagi digetak pak buah aku lagi ada rahasia umum lah nanti mi anak 5 2 sewang jumlah seberapa manena 2 anak kula 5 anak kula 10 berarti 12 terus ada mi umi kuring akene umi manena akene umi di ditu hiji di deja umi hiji 2 seberapa 15 aja 14 terus itu pun tuh merebot masjid seberaha anak latilu ya Allah seberapa yang lain di sewang 5 19 Masya Allah atau itu cina mang itu tentu TNT itu yatim lah cina aya genap yang lainnya ini udah hiji 7 dalam 19 yang 7 seberapa 2 genap terus anak kuat tuh cina incuna 12 saya RT sekalian menipuyeng jumlah jam eta kadang-kadang bager lah cocok kuring ge
santri penuh di imah aya opatan nih sasetel sewang sekolah heuhnya pokoknya bajamnya tak 48 setel seberapa duit itu kan tah jumlah jam 18,5 juta kata cek pengajian di mana ya abi duitna ka ini ka Kemang Kuning heula kudu di KTP ya aya lurah jeung RT lah gitu iya tuh ilahi mah ngobrol lah minta lagi kata atun teu sakitu ka paing batu setengah-setengah na atuh kumaha itu mana siapa panitia haram jaga teh ini bikin baju bayar baju masya Allah enggak udah baju lo bakal manja salah yang paling siapa pak kadia terkadang kita bedung tika jawar kutang letik tina bedung teh ya jam salah kena kadangnya kuaing gengan kuaing ngeleng itu kadangnya teka bedak teka udak nah eta mah nomor 30 Oke, malam takbir, deui ganjaran paling gede malam takbir mengucapkan takbiran Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar walillah. Dalekeun ka guruna ka ustad tanyakeun sok sebut-sebutna. Masuk aya pan. Allahu Akbar, Allahu Akbar segala. Lalu di masjid bakal leutik. Nanaeunan. Ning balalener. Pamuda kuduna minimal 1 jam 2 jam enggak sampai jam 12 daripada sampai ke subuh siya kamoloran tadi itu tersalah subuh di Kuning mah temanang cukup sampai jam 12 takbir tidak boleh dalam masjid sahabat budak letik sekolalagaan sining baleduk aqua sining baleduk cekang jeruk pemuda na aleuh nu kolot komo budak leutik bi nu takbiran bari tebal teh Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahil hamd. Udin jore, tak udin jore. Masa peker coba sini teh. Astagfirullahaladzim. Budak letih sampai jam 10 tah. Tinggal mepan kalau cek aki-aki cek beberapa kosepuan. Dari amat masih durang. Kamarana kita pemuda awas cenah bang ngararanjang goblok sia lain talakbiran kalah ngararanjang sarua kerja ke aing cenah keur ngorak itu. Jeung aing keur ngorak itu tungtuna pan wala rehe urang isi di kalembur ieu Kemang Kuning na ka dituna. Ieu Kemang Kuning itu Lebak Kuning. Lebak Kuning. Isinya kalau Lebak Kuning budak. Aki-aki aya opatan urang takbiran ieu sakuatan bae atuh aing. Takbir, maaf lain ngahina ke aki-akinya hampura ya mapan atu keren meraktekin ya mah hampuranya karena atu pan aki-aki mah saorana doang batu baterai kurang setrum teh ku goloyong datang ke masjid ayo bisa gerak cek atuh sia nu wae apa wae anya nuturkeun wae takbiran neng maaf lain ngahina keuninya Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar la